Saatnya Cangehgar. Kang, sudah atuh Kang, biarin aja, ada sudah takdirnya gajah itu mah mati. Jangan ditangisi terus atuh Kang. Iya Pak, padahal gajah itu teh saya sudah urus dari kecil. Tapi kenapa ya sekarang teh dia teh mati ya Pak? Duh. Ya udah atuh, tong ditangisin wae, jangan disesali lah. Saya mah bukan menangisi si gajah itu Bapak. Jadi apa atuh ditangisi teh? Iya, saya teh bingung. Kumaha cara ngagali kuburan gajahna badag-badag teuing. Kamu tahu nggak kenapa teman kamu itu sampai mati gantung diri? Tahu Pak Polisi? Iya, kenapa? Gini, Pak Polisi, bajunya teh basah karena ikut kecemplung waktu ia berusaha bunuh diri ke sungai. Jadi basah bajunya. Ya, tapi kamu tahu kenapa teman kamu bunuh diri? Tahu, Pak. Nah, ketika bajunya sedang basah, lalu saya bantu untuk selamatkan dari sungai. Lalu saya gantung supaya bajunya cepat kering. Kamu buka dulu nggak bajunya waktu itu dijemur? Enggak, Pak. Aku gantung sama orangnya. Ku pelem-pelem nang ngagere ceuli, aya Dian Sastro ngaliwat dewek mah cuek we euy. Sarua dewek oge. Padahal malam Kemis peuting kamari dewek teh keur sosonoan jeung dikun deweknya. Keur hot-hotna tah karampa aya bulu hayam terus dikorek-korekkeun kana ceuli dewek teh. Aduh, bakating ku pelem teu karasa eta ngagere ceuli nepi ka subuh. Ari maneh kumaha Dun euy? Ku pelem-pelem nang ngagere ceuli, dua poe dua peuting anteng we ngagere ceuli. Teu karasa bulu hayam asup tina ceuli kenca parat ka nu katuhu euy. Mbak, beli dawetnya Mbak? Sampun telas, Mas. Iya, memang harus pakai gelas atuh Mbak. Mboten wonten, Mas. Betul, memang saya suka pakai santan Mbak. Dasar sinting e. Loh, kok tahu nama saya Ginting sih Mbak? Dasar wong edan. Wah, Mbak betul lagi euy. Saya memang dari Medan Mbak. Dasar wong ora duwe otak. Bah, bener, bener. Saya orang Batak. Dasar budek. Ya itu Mbak. Selain cendol, saya memang suka gudeg. Nah, didinya teu ningali lampu geus beureum heuh. Sangeunahna we ngajalankeun motor teh. Ningali pisan, Pak. Ngan hanjakal. Hanjakal ku naon atuh? Muhun, Pak, hanjakal abdi teh teu ningali aya bapak di dieu. Den, Lan, cik panganterkeun hayam ka alamat ieu ya. Ulah salahnya. Siap, Bos. Kang Deden, itu hayam nak kalabur. Mana? Ah, keun bae ah, da moal ka mana-mana. Pan alamatna ge di saku urang kene. Nah, kuring teh bet hideung nya, Pak. Apanaan urang teh urang Afrika. Oh, Pak. Kunaon ari panon poe teh bet hiji nya, Pak? Ye, Sujang. Panon poe hiji wae kulit urang teh geus hideung, komo wae dalapan. Asa teu adil nya Din hukum teh. Nah, teu adil kumaha gitu Iji? Heueuh, ari nu maling duit 1 juta dihukum teh sataun. Ari nu maling kaca spion sabelah model si Johro dihukumna 5 tahun Din. Nya nya pantes atuh teh si Johro mah dihukumna 5 tahun. Da kaca spion oge motoran. Nini, sakaingetan euy, pan urang teh salila bobogohan teh nepikeun ka sakekotna asa acan ngasaan nu ngarasaan silih lamot biwir teh ni euy. Nya euy Aki, kumaha mun urang nyalingker heula ka nu poek? Ayo atuh Nini yo. Ulah atuh cium dewek ye. Nini, kumaha rasana euy? Edan men. Tapi kayak nih, rarasaan teh aya nu melag di nanti koro uing euy. Puguh Nini ge kereuwas ieu teh. Huntu palsu Nini loncat ka mana nya?